Hatur nuhun kasadayana anu tos klik video ieu, tapi teu kenging hilap kangge kawargi sadayana kanggo klik tombol subscribe sareng nyalakan lonceng notifikasina supados tiasa ningali video-video anu engkin bakal kapayun dina channel ieu. Hatur nuhun. Ya tukang sayur euweuh, kamana tukang sayur? Yur. Kamana tuh euweuh? Eh. Hei. Ieu tukang sayur kamana? Kor beger jigana tukang sayur mah. Oh, iya. Pasti mana ari Aa? Buka atuh, ada tadi buka mah moal ngeunah. Loh, ieu Aa meuni gede. Ah, anu asa gede kieu henteu. Eh, meuni gede. Geus satu ala rek balik we nya, urang mah rek meuli ieu we anu gede. Mumpung euweuh salaki, aya salaki mah da engke moal bisa ngorek nu gede. Kapan aya salaki mah? Beja, bejakeun sia. Baliknya. Apel atuh. Anteur atuh urang. Ieu sakitu meuni geulis. Rek ka mana ieu, anteur heula urang. Ayo kemana? Ya. Ya. Susu. Nangkep atuh, nangkep. Ya. Duh, Gusti. Ai batur mah bari teh ka luar negeri. Hararese pisan. Jali. Ah, hari ini teh kuring mah. Rek neangan heula pamajikan. Bukan kapanggih. Bisi teu bisi dihakan si Warjo. La ilaha illallah, ai saria ngadon karinya bae. Diteangan ku kami teh. Da aku ai hirup jeung akang mah da urang teh da bosen. Yo, urang teh diteangan, sia teh kamar itu doma can diparabkeun. Bae mau mikiran domanya ya. Iyo. Iyo salaki nu pangheulana. Berarti itu Dikuakeun be saeutik ngawadul ge. Astagfirullahaladzim. Aing ditangkap doma ieu. Yo. Balik we yuk. Ulah Da waka ongkoh adon datang deui ka dieu naik naon nu keur bungah-bungah ieu teh ye di desa utama teh tingali tuh mi ararena mi asa di Perancis. Oh heeh nya. Batur mah hayang piknik teh bararanga batur mah. Heeh, urang mah yo duit sakeresek akang ieu teh jang urang we. Ceuk saha nu teu boga ai kana duit mah beuki ari ka aing mah meuni hese ai kita nangkarak peuting ka nungir. Yo akang. Da aing meh. Yo, apan ai hirup mah jeung akang. Menta duit ka akang. Hirup mah jeung anu ieu. Oh, ari ari parabna ka akang. Marabna anak budak ka akang, barakakan ka akang, ai degale jeung si Ohan. Aya kunaon itu mending kene kitu nya nanya. Ieu mah geus alot. Ya ieu mah geus ieu. Ieu mah ieu mah masih kena. La ilaha illallah. Emang Akang mah kieu. Aing geus dianggap dongkrak we ku saria. Samarukna meureunan kitu. Aing engke neangan geura anu leuwih. Sukan dirojok ku aing make ampel sakitu. Jos. Ya, Ku aing. Terus ku akang teh engke teh dibenyeng teh lenyeng. Ya dengekeun aing masalah engke Anu ya. ieu mah Keun aing ek boga ieu orderan. Orderan naon? Ayeuna ti Eropa jeung Prancis pesen calana model kieu. Ieu teh modekeun Lady Di. Ieu teh tah dulu cek aing buat kamaruran kitu sia alah manan teuing. Ieu teh cenah duit, ieu teh cenah. Rek balik bae atuh. Ah, kapanggih sia teh belaan aing bararaseuh kieu sagala geuning sia teh di ditu teh tatangkepan jeung si Ahmad. Henteu akang eta mah ngan Henteu aing mah ge jauh aing barek balik bae.